Allah, Gusti Agung, hanya kateing sugan teu moal kieu jadina. Lalaki teu tanggung jawab, geura. Kumaha kami ieu hirup? Ngampun, Gusti. Tobat, Gusti. Tobat. Ayeuh, masa kali-kali deui. Mau keluar wae getih, ya kudu kumaha? Aduh. Aing Gusti nu agung. Kicarana mah maning ge kaluarkeun sakalian. Percuma maneh teh duh, keluar. Puah bapaan maneh teh. Aing ah. Gusti Agung tapi karunya ye kasih wutun ketega ngedarangi kami mah kumah Gusti Agung kasangin tak tulung ragu kesanggu yang teraku kurung gantung diri. aduh keluaran wae getih dia. Ayo urang ningali heula bapa ka teu cerenten nutun. Sugan ayah. Sengaja aku datang ke kotamu, lama nian tidak bertemu. Ingin diriku mengulang kembali berjalan-jalan bagai hari lalu. Sepanjang jalan kenang kita selalu bergandeng tangan. Sepanjang jalan kenang kau Ceren. Halo? Aina getih wae. Ih, kabelah digerak, kabelah di rumah belah dia. Si mepet. Iya. Kunaon getih wae atuh? Teuing kami ge teu nyaho ceren aduh. Tapi mulas henteu beuteungna. Nya sing areng nyai kana ieu sing sareksek. Aina teh. Obatin getihna. Lembaran teu. Heueuh. Ya Allah. Hideung. Ti iraha, Bel. Ti kamari urit ceren reng, geus leuwes. Kunaon atuh ieu labu apa henteu? Ah, henteu labu mah. Terus kunaon? Teuing kami ge nyaeta beraringung eta ce. Oh, jigana ieu Bela mah loba ting pikiran, manteng teuing nya. Heueuh, ceren reng, da kumaha atuh? Geus mantakan ceuk urang oge ulah loba ting pikiran, ulah dipantekeun teuing. Nyaho usia sakieu teh kandungan sakieu teh ya rawan-rawana ih. Ulah loba teuing pikiran, ulah capek teuing.
lobakeun istirahat. Keur mumejehna. Lain kami mah ece kapikiran wae teh si Ajejen teh. Kepikiran di kunaun atuh Bel. Geus si Ajejen mah kamari ge ku urang geus ditanya. Heueuh cerenren rek teu kapikiran kumahana kami teh. Si Ajejen ditanya puluncas palincas wae teu daek ngaku. Eta kumaha kumaha kamari cerenren eta? Heueuh nyaeta Bel, kamari teh geus ditanya ku urang teh si Teh Kusmi malahan mah ditanya ka si Jejen. Bener teh maneh cek urang teh tanggung jawab mah ka si Bela. Ecek mah ngateh henteu urang mah teu rumasa cenah kitu ngomong teh. Kumaha wae teu ngaku si tangkurat teh? Teu ngaku ditanya ku urang si Teh Kusmi. Ah, Gusti. Kumaha deui? Tah, teu tapi nyewa. Bener teh jeung si Ajejen gerang, si Ajejen kurang nanya teh ngaku ae. Kumaha bong kumaha? Kumaha teu cerewet. Sugeng atuh Bela aya buktina teu supaya memperkuat gitu teh. Boro-boro cerewet kana mah sebab panah buktina eta ge batak teu ngaku ge si Ajejen teh. Heeh sugeng aya atuh naon teh bukti video atau ngajakan gitu dina kata-kata aya teh. Boro-boro video cenah kami mah gableg HP ge hanteu. Aduh. Ada aing kieu mah kumaha kumaha nempuhkeunana da eueuh buktina. Tapi aya sakali sih nyaheun eta ge mergokan urang duaan jeung si Ajejen. Heuh nya. Di mana keur di mana eta? Keur di kebon mas eta teh nu ngarona jeung maca duaan nu ngarona Allahu Akbar di kebon di wawuh di wawuh teh jelema mah ai wawuh mah teu wawuh rupa geuni sok liwat-liwat ka dieu ye tang ge coba urang amprokeun jeung si Ajejen terus kumaha Bel si amang eta maksudna video atawa napi kumaha lain ngagarebeg urang eta teh cerandeun gerebeg paling di garam aku si Umang aku segala di kebun dan itu Bel udah kumaha tuh si Ajejen yang memaksa untung kami kita ayah ongkohnya yang ongkoh cinta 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 tapi mau melendung tuh tanggung jawab bisa lain cinta ya nyakal kami kita kan makanya jadi awet itu sih rada mahal saeutik ulah murahan teuing kami mau putus asa ada ieu teh cenah kudu kumaha nyangges ge Bel lamun si Amang eta nyaweun nyangges ku urang dijadikeun saksi ke diamprokeun ku urang diriungkeun si Jejen jeung Bela heuh ame si Jejena da tanggung jawab ka Bela ulah babalik cetan kitu ditanya kamari ge teu teu ngaku wae ku urang si Teh Kusmi tuh modalnya modalnya ser heser tahu ge tapi Bel lamun si Amang ngadaekeun dijadikeun saksinya. Tapi dah ah cerandaen kami mau geus putus harepan. Rek dikeluarkeun mah digugurkeun. Kumaha kitu? Karena dosa. Hayu nambah dosa deui. Budak mah teu budak mah teu tua teu dosa. Pongan salah pongan sorangan. Percuma cerandaen ayeuna dijulukeun geu dawuh bapa. Percuma ge indungna anak lamun teu percuma maneh teh. Aib. Ayo bongan sorangan. Terus ah tong cirik wae ah. Karunya si Utun. Terus segala yang dikeluar-keluarkeun. Nya. Terus aya nama tenangkeun tong loba ting pikiran. Cing, urang nginum heula. Ya, nginum heula ameh. Tenang, tong loba ting pikiran aya nu ibu hamil mah. Kang stres nyaho teu tenangkeun pikiranna. Urang rek nangan laobian ka tukangnya. Sok minum heula. Hey!
cerai teh. Pasrah, pasrah, teu sanggup. Tarik ke dahar mah eta lain nu kieu. Naon ieu obat teh geus diinuman? Terus asa kamu tuh dah? Ye, maneh teh nyieun dosa sorangan ieu budak mah teu tua teu dosa. Nu dosa mah indung bapana. Istighfar mana bel ye. Eh, Remen, ya teh kusni ka dieu gerak. Ka dieu. Ya geuning aya si Bela di dieu. Ya, naonnya mana ya di dia? Ya, dengerin gerak. Si Bela ini ada cerarek digugurkan kandungan atau hidangnya. Siapa Eling Bela? Mana kandungan? Nah, tinggal. Sia, tengah rasakan. Ngerasakan haon? Aing nu ngerasakan mah ya, rene bapaan. Tengah sia, ya, kamu. Gugur, tuh doge. Tak tinggal itu, lagi minum obat gerak. Mana haonan, yuk, ayo sia, dosa, ya, teh. Nyak. Kalau mama nanyain dosa, ayo anak baru dimayahan. Mari makan. Ayo, yang dikuburkan. Yo, ayo sia, teh karunya, kamu dah. Segala yang digugurkan, nanti. Awas ya, mau digugurkan. Mangas, keluarkan budak, mah. Wain diuruskan. Bisa tuh sudah diuruskan, mah. Bener, ya, lo. Kurangnya daik nguruskan budak, mah. Loh, terido aing ngebudak aing diuruskan ku Sia Kusmi. Naon kita pakai segala terido nanti? Oh, bakal goreng ngorahan sih mah. Oh, naon men. Aing Sia kalau ku Sia wajah seta, eta pas gitu. Udah kurang naon eta. Aduh, mundur orang men. Kita beri bukunga iya bakal tanggung jawab ku Sia. Perasa ayo nama. Neneangan, mas gitu mata mana? Tadi tanggung jawab, tak usah jajan deh. Mana sayang cinta teh? Puas! Yo Renen, kan dia kan obatnya kan sudah dilok, ayo namanya? Hakan ya, Hakan! Saya Hakan! Tuh, baik gue, ah, gue bisa sorang riwang aja mah, Renen! Kenapa? Renen, itu sing sereset gitu. Keluar, keluar dulu. Ah, kemburan, Renen? Oh, nyata. Buka cahaya, siap buru, buru, buka cahaya! Ayo buru, udah! Sekarang ini, kan? Lah, kan? Tinggal itu, teh, karunya si Bela gitu mah, bisa kelaluaran. Kumaha atuh Renen, nengan paraji? Heeh, nengan paraji lah nya. Heeh. Saha atuh nengan mung urang mah? Hah? Mung urang mah? Mung naha? Heeh. Nyangga satu dagong si Bela da urang mah gila ningali getih. Heeh. Nya atuh ah burutong lila heeh. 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 Urang nengan lah paraji. Teguan lah si Bela. Heeh. Heeh. Buru-buru ah. Heeh. Ih, ayo nga si Bela. Terus ayo masalah deh ngegadagun weh. Ayo kuna naon ayo mah. Karunya kabudak, nak. Ditempuan. Mangga, sini saya Bela, siapa?